Teh, ningali aki-aki edan tuh. Tuh, asal di ditu udah tadi mah nempo teh keur mabar. Eta aki-aki goblok keur mabar. Heuh, nuhun teh. Eh, si Abar kemana, Bah? Kemana aki-aki? Ah, dia Keur mabar, Ki. Ki, keur ulin main HP, mabar. Kiluan. Lah, Boga teh HP-na, Ki. Cicing we di imah aki mah tuh. Entong Ki lah geus nyarekan emak. Buka tuh HP. Aki ino incu aki kayak ngamek keur ge ka dieu. Buru besi balik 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 Ki, balik Ki. Dibere duit ku aing. Balik. Bisi ngamek incu. Aing mancing sia jeung aing. Urang Anggur mah aki-aki mah ibadah geus getol. Tah aki-aki goblok keur naon di dieu di? Di teteangna teh. Urang Miluan Kan ulin we eta HP aing di digagadag. Heuh kayak. Eh tika peuting sugan. Oh, lumayan. Eta si anjing aki-aki edan. Sugan dewek 100.000. Cuman kur ceban mah kena naon dianggap we dewek budak leutik. Goblok na teh. Balik deui aing lah. Kieu mah cokot aing HP. Ki, tah HP kadieukeun lah. HP, HP dewek. HP. Aki HP Naon mana duit 10.000 kieu, anggap we dewek budak leutik. Ulin wae. 100.000. Geus ini kitu. Oh geus, duanana. Aing daek jadi si incu si Abah mah bager Abah mah. Bager tuh aki aing mah. Euy, goblok Abah teh. Edan aing. Duh itu jeung. Bah atuh aing mana? Oh, deui itu beak aing deh kah. Oret aki-aki teh HP lah bapak nih aing teh. Belum. Ai aing kudu kumaha atuh.